Bismillahirrahmanirrahim. Halaman seberapa? 258. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ala yakuna sarjan ulah bukti itu muslam pe muayyanan eta anu bukti walamin muayyanin sareng teu anu dibuktikeun min suruti syati akli salami eta tina sapalina syarat-syarat sahna akan salah ayatuna ariyeun bukti naon al muslam pe barang nu di akadanana nu ditimpahanana dainan eta hutang eta atau pemanah ikhtiar sampai kablok sama isi kalimat ayat mati tegasna dina tanggungan li anawat asalami lantaran saestuna merenahkeun ana salam dina bahwa eta pastina ari tuan asalam teh alama eta netepan perkara pidamami nu aya dina tanggungan walau qala atuh lamun nyarios si jalma aslam tu akan salam kuring ilaika ka anjeun hada kana ieu duit ti hada saum dina ieu baju oh biada hayawan atau dina ieu teh hayawan naon ahwadali kata sapamana itu lau qala aslam tu lam yang akitah terjadi itu akan salaman kana salam liktipa idenya karena henteu ayana sifat hutang bangsa hutang maksudna kieu kita marite bahwa akan salam teh wa ala yakuna muayyanan wala min muayyanin barang anu dijadikeun akan salam teh ulah negrak ulah aya cek urang mah gitu atawa ulah jelas ulah katingali jadi tina sapalina min suruti syati akdi salam ti sapalina syarat sahna akan salam ayakuna al-muslim pedaena kudu bukti barang dijadikeun akan salam teh kudu mangrupakeun naon hutang namun mangrupakeun hutang kontan harita teu naon teh barang anu dijualna atuh kan ngajualna melalui akan naon akan salam ae pidimati tegasna barang anu diakan salaman kudu aya dina tanggungan nah make kitu li anawat as-salami inama huwa alama pidama lantaran memang masalah akan salamat kekuduan oge seperti itu kurang jadi kekuduan anake akan salamat barangna ditangguhkeun atawa jadi hutang ari duit nama kudu dina waktu iraha waktu harita ngan barang nama kudu mangrupakeun jadi tangguhan atawa hutang jadi itu dina waktu harita barangnya maka lamun gambaran kieu cenah palau pola mangka lamun nyarios mangholik teh upamana ka ilham teh aslam tu ilaika hada fi hada saum kuring akan salam ka anjeun ku ieu artos 50.000 kana ieu baju ari akadna akan naon salam ari nyebutkeun hada saum ieu baju ari ieu baju aya di hareupeun ya sudah cek tadi akan salam barangna kudu naon kudu ditempo ditangguhkeun kudu jadi hutang ulah aya dina waktu harita barangna teh aw biada hayawan atawa dina ieu hayawan ceuk mangolik teh kuring meuli kana ieu hayawan kuring akan salam ka anjeun kan ku ieu artos kana ieu domba bari domana aya dieu atawa sawana dalik atawa saupamana sapertikeun kitu lam yang akidah terjadi itu akan salaman eta akan kana akan salam bahasa nu sapertikeun kitu teh eta teh jual beli ke sapertikeun kitu teh akan teh terjadi karena akan naon salam karena tidak memenuhi syarat sahna akan salam babarangna jelas dinya aya
Wahal yang akidu jeung nah jadi itu akad bayaan kana jual beli. Pan biasa cek mamulik teh kieu. Kuring akad salam ka anjeun kana ieu artos 70.000 akad salam kana ieu baju. Berarti mamulik pikeun naon? Duit. Mang Ilham pikeun naon? Baju. Apakah aya pertanyaan ieu apakah cenah eta teh jadina kana jual beli? Cenah lamun kitu mah atuh ari teh jadi akad salam geus atuh jadina cenah kana jual beli eta teh. Da Mang Molik mere duit pikeun duit Mang Ilham pikeun naon? Baju. Tah eta teh cenah qaulani eta aya dua qaul. Al adhar ari qaul nu leuwih sahih mah layan akidu anu leuwih dohir mah itu nu leuwih utama mah layan akidu eta terjadi itu bae litilali lapi karena cacatna lapan. Cek qaul nu leuwih adhar mah eta teh cenah sanajan Mang Molik dina nyata nabikeun duit, sanajan Mang Ilham dina nyata nabikeun pakaian kan akadna bahasana Mang Molik akad salam. Tetep we eta teh teu jadi kana jual beli oge. Jadi kana jual beli teu jadi, kana akad salam teu naon? Teu jadi. Kunaon make kitu lihtilali lafzi karana cacat lapatna. Da bahasa Mang Molik make akad naon? Akad salam. Kumaha cenah atur maknana cacat lapat teh wa makna ihtilal sareng ari makna cacat lapat teh maksudna kieu ana salma eta saestuna timpah. Ya tadi eta ngamistikeun itu salma ada niat kana bangsa hutang. Wa niat sareng ari bangsa hutang matai sartan ngabuktikeun barang ya tanah kodoni eta nusi yutana kodoni yatana kodoni eta nusili lawanan duana. Maknana cacat lapat teh kieu sabab saestuna timpah mah ngamistikeun kana daerah kana hutang. Artina barangna kudu cek tadi ge kudu ulah kontan kudu ngrupakeun hutang. Gitu. Sedangkan ari ieu bahasana wadainiyah matain itu ari akadna salam, ari salam-salatna kudu daerah. Ari bahas ari Mang ieu Mang naon Mang Ilham tadina ngabuktikeun barang matain aya teh berlawanan duanana. Jadi kana akad salam teu asup kana jual beli oge teu asup. Kunaon kana akad salam teu asup? Sabab barangna bukti. Sedengkeun syarat sahna akad salam barangna ulah bukti. Kunaon teu asup kana jual beli? Sabab dina akadna Mang Molik ngabahasakeun akad salam. Cek qaul adhar mah eta teh kitu. Kumaha cenah lamun ieu kejadianana walau qala jeung lamun nyaho si jalma Mang Molik teh istaro itu meuli kuring mingkat ka anjeun mingkat ti anjeun sauman kana ieu baju sifatun wari sifatna ieu saub teh kada eta anu Mang Ilham kuring meuli baju ka anjeun anu warnana beureum dina beunna warna hejo, dina leungeunna warna koneng, dina bujalna rada bolongo saeutik. Ceuk Mang Molik teh ka Mang Ilham fi hadi darohim ku ieu pirang-pirang tah ieu duitna. Ceuk saha teh? Ceuk Mang Molik teh. Tuluy teh ceuk Mang Ilham teh pakola mangka nyeros Mang Ilham bani bitu ngajual kuring ka anjeun. Bitu ngajual kuring ka anjeun nya sok Mang Molik kitu ngajual kuring ka anjeun in akoda tah jadi itu istaro itu teh baean kana jual beli. Lamun kajadian sapertikeun kitu mah eta teh jadina kana naon? Kana jual beli ala rojil depan kana kaul rojil. Kunaon sababna make kitu? Nadron karana ngalirik ningali ngalapi kana lapatna. Kumaha? Karena ningali kana bahasa Mang Molik. Ceuk Mang Molik meuli kuring ti anjeun Mang Ilham kana ieu baju nu sifatna anu kan ari nu sifatan biasana tina akad naon teh ya? Akad salam. Jadi akad salam mah si bajuna teh kudu disebutkeun sifatan-sifatanna. Ceuk Mang Molik teh meuli kuring ti anjeun Mang Ilham kana ieu baju anu sifatna warnana anu, sifatna anu, kaena anu ku ieu duit. Maka eta akadna teh jadi akad jual beli eta mah jelas. Tapi jadi akad jual beli sote wadah jeung hari ieu
Mana in akoda bai'an wada dari ya in akoda bai'an di dalam yatur di mana ternyata si jalma bidihi kana lalawanana itu in akoda labda salami kana lapan salam. Jadi jual beli soteh lamun gambaran eta mangkholi lamun gambaran eta mangkholi teu nyaritakeun kana akad salam. Pokoknya cek mangkholi teh nampi mangilham kana ieu baju dipeser kukuring kalawan akad salam. Ari tadi bahasana meuli unggul ngan peda disipatan gitu. Duitna kontan, barangna dimanggil ge kontan. Gitu. Ari dina akhirna pas geus ijab qabul mangkholi nyebutkeun akad salam gitu. Maka eta mah cenah jadi jual beli eta mah sarua. Sabab syarat jadi jual beli sote di dalam yakur bidihi lafaz salam. Kumaha lamun gambaran dicaritakeun kana lafaz salam sapertikeun dia teh ternyata maulid teh di akhir-akhir nyebutkeun kana akad salam. Baik karo mangka lamun nyarioskeun Bang Malik si jalma kana itu lafaz salam. Faqala lu nyarios si jalma istaro itu meuli kuring kana ieu saum salaman kana salam. Kana kabukti ieu istaro itu teh salaman eta salam. Itu kumang ilham teh ngayakeun ijab, Bang Malik ngayakeun qabul. Meuli kuring cek Bang Malik teh meuli kuring kana ieu baju kalawan make akad salam. Make mimik, make tungtungna teh make akad salam. Kumaha lamun barang kitu tah eta teh jadina kana akad naon? Akad salam. Sanajan tadi dina bahasa mimiti Bang Malik teh make meuli baju kalawan akad salam. Begitu. Nah, jadi lamun make salam dina akhir-akhir nama jadina kana akad salam, lamun gambaran teu make salam dina akhirna jadina kana akad jual beli. Nah karo nyarioskeun kali itu mah sarofi mamrofi fi tabriki sopako dina bab masalah tabriki sopako. Inda dikri jami dina nalika nyaritakeun kumpul baina akdaini antara dua akad muhtalifail hukmi nu beda hukum duanana. Parif maka kudu ngajawakeun aja kana itu kaon. Walau kala jeung lamun nyarios jalma aslam tu akad salam kuring ilaika ka anjeun hada dirham kana ieu dirham. Dikaelin dina kiloan min hadal kopi dina ieu gandum. Daya siu tah teu sah itu lau kala aslam tu. Aedon deui. Cek mangkholi teh kamanggilhan. Akad salam kuring ka anjeun ku ieu duit dina ieu gandrung 30 kilo. Kumaha mun gambaran kitu? Saha eta akad salamna? La yasihu. Teu sah eta sarua. Kunaon make teu sah? 5 karena perkara rakanan menceritakeun kami kana itu mah kali diheula geus. Ari bahasana akad naon? Salam ari bahasana di dieu kana ieu gandung ari ieu gandung berarti aya di mana? Ya di hareupeun dirinya bukti barang nu ayana. Maka eta dijadikan akad salam. Jadi simpulna mah akad salam bahwa barang dijual belikeunana teh eta teh kudu ngajadikeun hutang atau tapi tanggungan jalma anu ngajual teu meunang bukti dina waktu harita. Wadah jeung ari ieu teh mana qaul Syekh eta makna carosan Syekh Abu Suja teh Abu Suja wala min muayyanin lapad wala min muayyanin Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sholli ala Muhammad ya Rabbi Allahumma sholli ala